Assalamualaikum halo. Jangan lupa subscribe dan lonceng dan ring itu. Ring itu. Ring itu. Ring itu. Ring itu. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Wakrimi salami. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ashraqal badru فبدر التمام مثل حسن ما رأينا في العراقين والشام. يا الله يا الله يا الله يا الله Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.
nikah aku masih kawin 20.62.023 Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Sahabat Ahbabu Rasul yang selalu setia stay tune di channel ini, makasih. And buat yang baru gabung juga, jangan lupa subscribe, like, share, and komen ya. And jangan lupa aktifin loncengnya, makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Duh ibu hapun dan abdi tina sugri kalepatan rumaos abdi rumaos abdi sering ngarahutan kan hujan dan ibu ibu kantos kehesean ku abdi ngandung abdi salapan sasi kubraga alam dunia nyusul nabi salami 2 tahun salami eta ibu nyeri ibu perih ibu ikhlas ngurus abdi ibu ibu anu ngurus abdi di kapungkur ngamembang di dama-dama pidu hati ibu dan dua abdi ayo nakas ngehiji ngaji atuk rami doakan abdi ibu doakan rumah tangga abdi salamina ayah adin aridona Allah subhanahu wa ta'ala nyakit dari abdi ngadoakan pisan pamoga magi ibu salamina ayah adina kesehatan ayah adina kebahagiaan hapunten abdi nuta asanti asama baktos kami jantan ibu amin ya Allah ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim sungguhnya kata-kata di mana kamu jantan barangkali nanya anaking nangka emut-emut ridullahi biradha walidain wa suli taibi suhutima karidon Allah gumantung kana ridona ibu sareng rama sawangsulna bebendu Allah gumantung kana bendena ibu sareng rama gelis kasep anaking anak ma gelis kasep anaking anak ibu ibu ngahapunten pisan kana sagala kalepatan hidup selik putih celak herang mama hate ibu kahidup ngahampura kana segala kalepatan hidup beral gelis kasep didoakan pisan ku ibu pamuga rumah tangga hidup salamina ayak dina ridon Allah subhanahu wa ta'ala didoakan pisan ku ibu hidup dua asing panjang jogo panjang yuswa seer milik rizki serta dipaparinan turunan al soleh sarang soleha didoakan pisan ku ibu hidup sing elangal dipaparinan turunan al soleh sarang soleha hampura ibu gelis kasep ngan sakit pengantin ngabungahkan hidup beralis kasep hidup gerang ajalan ke rumah tangga kalahban salamina ayah dina ridha Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim duh apa sungkeman abdi nunga yoga nunga rasanan nunga bayuan hesek capek bela turnya ah ke abdi abdi mah kantun raosna abdi sujud nunda dihapunten nunda jembar pang hapuntenna hapunten abdi duaan apa hapunten tina segala kalepatan sareng pidoa ridho apa anu kasuhun doakeun abdi duaan pamuga abdi lebetkeun sagara rumah tangga abdi salamina aya dina ridona Allah subhanahu wa ta'ala aya dina tangtayungan Allah subhanahu wa ta'ala nya kitu deui apa duaan didoakeun pisan ku abdi pamugi apa salamina aya dina kasehatan aya dina kabahagiaan seueur milik rezekina bagja dunya bismillahirrahmanirrahim duh anakin bebelahan jiwa apa apa rido gelis kaset apa ikhlas anakin duh hulupet nyawa ngirpikeun pakeun hidup ia tanggal luar apa sangkan hidup-hidup bagja hidup-hidup bagja jeng mulia hampur hati apa ngan sekiu ngan dugi kaya kiu tiasa sekiu
apa nga bungahkan kahidup pamugi kak sakapayuna hidup duaan salamina ayak dina kabagjaan didoakan pisanku apa rumah tangga hidup salamina ayak dina ridona Allah subhanahu wa ta'ala panjang jodoh hidup gelis kasep panjang isa hidup bahagia dunia sinarung akhirat nak seer milik rezeki nak ser enggal-enggal di paparinan turunan anu soleh sarasoleha beral gelis kasep apa ngadoakan pisan kahidup kariduan apa bakal marengan kahidup duaan marengan kanu perjalanan rumah tangga hidup duaan sing babja gelis kasep babja dunia sinar akhirat nak amin ya Allah ya Rabbal Alamin bismillahirrahmanirrahim gigit atas alhamdulillah ya Rabbal Alamin bismillahirrahmanirrahim tah gelis kasep disuapan enak wapanya kapayuna nama hidup sini sini wapan tiasa ngeruak pengaliran hirup mandiri dina ngembah segera rumah tangga alhamdulillah ya Rabbal Alamin wapan teteh rosi bismillahirrahmanirrahim ya Allah menisara riwayat anu dipayung kabitalnya gustiin lagunya an adi panganten kemangan silih tingali silih rampak aduh ya Allah gusti ya namun sejaman air teh mah abdi ge baper sebenarnya ya Allah atuh dileutkeun nyalira ahlah leutan teh dipoyankeun tina tadi cenah teh acan pasien ngaleut sok cepang-cepang aa sareng teteh rosi silih leutan teu kenging dibahekeun nya bilih jibreg teh acan waktosna jibreg ayeuna sok bismillahirrahmanirrahim Thank you.